Kumaha ari budak ka mana? Apan cenah hayang ngendong can ditu di uakna. Oh, dijurungkeun tapi. Geus atuh da karunya mumpung libur ayeuna teh. Ari lanceukna? Moal, lanceukna mah cenah di dieu we da euweuh nu maturan. Geus cenah dijajabkeun ku lanceukna kali itu karunya. Eh, kumaha wae dijajabkeun? Ah, ku abi we lah hariwang. Oh. Geus atuh. Ari nya atuh ari kitu mah syukur rek dijajabkeun ku emak mah, ngan ulah ieu, ulah lilating, ulah tuli lunang lenong. Moal atuh meureun teh aku rek ka mana atuh. Jang, geus siap acan? Entos, Mak. Siap atuh, urang anterkeun lah ku emak. Nya, Mak. Siap. Sok udah di sendal. Nya tuh. Kota mah kudu di sendal. Pa, Ujang mah ek ameng katen si Uu mumpung pre sakola ek ngendong. Oh, ulah lami teh ngendong nanya. Nya. Anjing uih deui. Bekelan heula Pa karunya budak teh. Oh, kela. Kayak asa aya receh tadi. Entong receh atuh da lain ceng-celengan budak teh. Tah, aing geus kieu teh baku. Heuh, atuh mending tong sok mere receh atuh da lain ceng-celengan budak teh. Tah, aya gini kan. Tah. Nya jang jajan. Cung. Sanak sadayana. Eta sing awetnya. Mana Ulah ieu anterkeun? Ulah dia jahat. Cing mah anterkeun karunya. Anterkeun lah sakedeung.